jadi ingat ka almarhum Buya Uci. Moga-moga anjeunna dibarjah di rahmat teras-teras ku Allah, dikocoran terus-terus ku rahmat jeung magfirah Allah. Pesantren di Cilongok diteraskeun ku rai-raina Buyantoh jeung keluarga, moga-moga tambah maju, tambah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah arsala mustafahu taklifan wa tashrifan, wassalatu wassalamu munaddimi ahwalil wara salafan wa taswifan wa ala alihi wa sahbihi nujumil mutai'ina aqwalan wa i'tiqadan wa awsafan wa muqtadi bihim bi ihsanin liyukmilu syarafan wa kamalan wa is'afan. Amma ba'd, falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an katsirin. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Sadaqallahul azim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ayo sadayana, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍa'ni sahabah, ya Rabbi warḍa'ni sulalah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Ya Rabbi warḍa'nil masyayikh, khususan ila ruhi Raden As'ad Syamsul Arifin Situbondo, Mbah Maimun Jubair sareng saykhuna Syafat ama Abu Yasan Jaka Dukawang saykhuna Syekh Muhammad bin Yatim Muhammad Abu Ya Uci Turtusi bin Kiai Haji Abu Yadim Yati Cilawak. Ya Rabbi warḍa'nil masyayikh, ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli. Ayo semuanya. Ya wa sallim, ya Rab. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi
Barakat yaumil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina pertama, saya minta maaf kepada segenap poro panitia poro sepuh niki kula. Saya dalam kondisi tadi kemarin siang diperiksa di Rajek, ternyata trombosit 78.000 mestinya 150.000. Jadi trombosit nuju drop pisan nuju. Terus hampir terjadi monyarios tarik ten, bisa pingsan janten. Pasokan oksigen ke kepala agak berkurang karena terjadi penyumbatan di paru-paru nuju berobat. Terus hampir 1 month, 1 bulan kurang lebih simkuring nuju berobat. Doana mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segenap panitia, para kiai terutama Al-Mukarram Ananda Mubalik yang telah menyampaikan untaian mutiara hikmah. Mudah-mudahan Ananda kiai sehat afiat, berkah ilmu. Permohonan maaf saya yang paling besar kepada kori-kori yang mulia, para kori, mohon maaf waktunya mestinya beliau tampil duluan, tapi kemudian simkuring tampil menyelang dulu. Insyaallah simkuring waleuwih ti 3 menit insya. Hei barudak kernaon ieu dihareup? Ari isukan sakola moal. Poe naon isukan? Sabtu. Sakola teh anjing. Hah? Lah si Gibran gitu sakola jadi wapresnya. Modal bapak nangga waduh lah susah kowi jadi gitu. Ya tekeng ributnya bagirnya, tekeng ributnya ndak boleh ribut. Sudah, kalau mau itu ke belakang saja di sana tuh yang anda harun yang berkat itu tuh serang tuh berkat diburi. Ibu-ibu sarehat sadayana karena mukhotob anu ngupingkeunana seueur ibu-ibu di payunan abi kan nu kasaksina ibu-ibu. Saya ndak tahu bapak-bapak ada di mana, mungkin lagi sedang sibuk jadi tim sukses calon bupati murid diburi itu. Bapak-bapak mah dibawa ngaji mah dihareup mah rembungeun, mun dibawa jarah ka para bu angling dharma berarti kan. Tos ibu sarang bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nu bedas bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitabi, hei ahli kitab, Yahudi Nasrani nu iman kana Jabur, Toret, Injil. Hei ahli kitab, woi, sanes eta mah tambahan ti abdi supaya ulah nundutan. Keur mau balik nagering nu ngadengkeun nundutan hewa jasa ing ngadeuleuna. Barang wihandai ya ahlal kitabi, hei ahli kitab, ti golongan Yahudi jeung Nasrani nu berpegang kana Injil jeung Toret. Qad ja'akum, nyata geus datang, sudah datang, kum kamaraneh, ahli kitab geus datang, rasuluna, rasul kami nu agung, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yubayyinu barina ngajelaskeun, yubayyinu barina ngajelaskeun, lakum manfaat keur maraneh, mimma tina sebagian perkara, mimma tina sebagian perkara, kuntum anu bukti maraneh, tuhpuna
nyara ngumputkeun nyara rumputkeun maraneh kana eta perkara minal kitabi tina penjelasan kitab Toret jeung Injil. Oh, heula nepi ka dinya. Ngajina nu gering mah kieu ya. Sing horeng baheula ge geus dibejaan dina Jabur, dina Toret, dina Injil bakal aya nabi akhir zaman. Yahudi Nasrani geus arapaleun geus dibejaan ku Jabur, dibejaan ku Toret, dibejaan ku Injil, bakal aya nabi akhir. Ibu sing horeng mereka sudah tahu. Sudah naon cenah? Geus nyaho. Di Jabur namanya Ahyad, di Toret namanya Mahmud kata ulama, di Injil namanya Ahmad. Masa bareng-bareng Nabi Isa geus ngabejaan santos anjeuna bakal aya nabi Rasul anu terakhir ngarana Ahmad. Dina Toret Jabur mah ngaran nabi urang teh Mahmud jeung Ahyad. Sing horeng nabi urang mah loba ngaranna, bahkan ngaran nabi urang ya 200 leuwih. Kiai loba amat loba amat. Dah kira ada error ya, error lo kiai kenapa nama nabi kita banyak sekali? Di Jabur begini, di Toret begini, di Injil namanya beda juga. Hei, jangankan Jabur, Toret, Injil, di kitab Dalailul Khairat karangan Sulaiman Sayyidi Abi Sulaiman Al-Jajuli di halaman 97 ke atas, nama nabi kita tertera dalam kitab Dalailul Khairat di Syarahi Al-Matali'ul Masyarat ayat 200 lebih ngaran nabi urang. Aya sabaraha cenah? Boro-boro nabi urang kula bae ngaran kula 3. Da 3 ngaran kula. Atuh loba. Ja orang Islam ngaran aku loba. Hiji aya ngaran Ismul Karim nu disebat the permanent name. Barang bismillahirrahmanirrahim. Ngaran kabagi 3. Hiji Ismul Karim. Ngaran asli teu begitu borojol, orok, dibere ngaran inilah ngaran permanen, sok dicatat dina akte kena lahir atawa akta kelahiran. Lamun teu boga akte ngajuruna di leuweung kebo. Hati-hati jangan menyepelekan KTP, kartu keluarga mesti komplit. Hati-hati. Dan ketika kita sudah punya data pribadi, hati-hati dijaga, sebab banyak identitas warga negara Indonesia asli dipakai ku tangkurak Cina nu datang kamari ke zaman corona. Nauzubillah yamin. Zaman corona orang teu bisa keluar, tangkurak Cina mah harasup ka urang. Tangkurak naon Cina? Tangkurak Cina. Tangkurak Cina. Ari kitu eta Jakarta baheula keur zaman Abah Anis dicara di naon direklamasi lamun teu ku Abah Anis eta geus pinu ku Cina kabeh. Gagal di Jakarta ayeuna tah tidinya tah ti Teluk Pantai Indah Kapuk 2 ti Teluk naon? Teluk Naga tidinya nya. Beak eta tanah rakyat. Teu daek ngajual, bawa penjara, diasupkeun ka sel, disidah disingsieunan nepi ka masyarakat daek teu daek narima harga 50.000, 80.000 sampai 100.000 paling mahal. Betul?
Maka saya simpati kepada Bapak Said Didu, mantan sekretaris Menteri BUMN, yang menyatakan bahwa terjadi kezaliman zaman Jokowi. Sia ieu nu milih Jokowinya. Bating aing gila ka eta. Gila aing ka eta. Hewang. Menang ari ka pamimpin maka presiden mah sebab menyangkut madarat jeung manfaat masyarakat. Itu aing ngamaseaan pamarentah, menang pamarentah teu bener mah. Rek kumaha disebut bener kumaha, gas we mahal, LPG bener gitu, ayo listrik mahal, pajak segala mahal kuari. Mantak ngeunah kana zaman Waato nya jauh jeung zaman Pak Harto. Mantak dina truk jalan ka Kebumen, jalan ka Jogja, truk aya tulisan aya foto Pak Harto, mah zamanku toh jauh si ieu mah diganu cacingeun tapi bengis. Ngaran teh nu kahiji aya Ismul Karim begitu brol ka dunia di ngaranan jiga sim kuring ku bapak kuring lahir di adanan di komatan sing horeng geus disiapkeun ngaran laju bae di ngaranan dibere ngaran tuluykeun aing eungap sia teh geus di adanan di komatan terus dibere geus dibere ngaran ulah dikebelkeun langsung disundatan langsung disun geus disundatan langsung diekahan barang. Bismillahirrahmanirrahim. Sunatna nyundatan anak kudu keur leutik keneh keur orok keneh sabab lamun orok disunatan biasana babari cager sebab ciki orok jadi antibiotik jadi ubar karena urut dikeretna. Nu kadua mun orok keneh disunatan untung kakolotna moal menta sapeda moal menta mau mobilan moal ngariweuhkeun mun aya nu ngamplop parebut bapak jeung pamajikan. Maaf Bu, anak saya laki-laki 2, Ahmad Haikar Rais Fauzi dengan Muhammad Faisal Abdallah. Saya khitan umur semua ketika masih bayi. Jadi kalau bayi masih mengkonsumsi air susu ibu, itu cai kiihna ibu, cai kiih si orok anu can ngadahar, can dibere bubur, can dibere naon, ungkul cai susu indung, can dibere susu sapi, itu cai air senina, air kencingna menjadi antibiotik karena luka urut nyundatan. Jadi kuring mah kon jaroba nyata mujarabna geus karasa. Yang kedua, kalau anak kita dihitan sejak bayi, dia tidak merepotkan kita. Coba disunatan umur kelas 1 SD, serlang kali itu, can getihan, can minta sapeda, can duit dicecokol bae. Benar gitu benar? Mantak sunatna disundatan kudu keur oroken, nu katilu ekahan. Dinaon cenah? Mun anak lalaki embe 2, anak bikang embe hiji. Lamun teu mampu ku embe 2, ku hiji ge anak lalaki teu naon teu mampu embe saekor-ekor acan ku soang ku kotok ge jadi. Wa yaqisu al aqiqata. Barang bismillahirrahmanirrahim. Boro-boro akekah ibadah kurban ge lamun keur jalma pakir teu gablegna naon kecuali soang jeung kotok, cukup keur jalma pakir mencit soang atawa kotok jadi ganjaran. Jadi kurban nu pakir mah ku kotok. Demi Allah kuring tanggung jawab dunia akhirat. Jelas pendapat ini dikuatkan oleh Ibnu Hajar dari Imam Al-Midani menyandak tina kaulna Imam Ibnu Abbas. Sah.
Kiai kula mah teu sanggup boro-boro ngaekahan eta keur naon tah keur balanja bea sapopoe ge kuring boga duit dengan 10-20 ribu tapi ieu anak kula hayang diekahan kula boga kotok pencit kotok jadi barang. Bismillahirrahmanirrahim. Saur Imam Nawawi saha jalma nu diekahan biasana tulangna kararuat teu babari potong di mana labuh mantak lamun aya nu labuh kedeung-kedeung potong jigana teu diekahan tah kitu. Jadi aya ngaran Ismul Karim teh ngaran asli ngaran nu kadua aya laqab nu katilu aya kunyah aya laqab aya kunyah aya laqab aya kunyah aya laqab aya tuh Ismul Karim laqab kunyah kuring Ismul Karim Miftah Pauji laqabna dilandihna kuring ku batur lain mip lain Pauji tapi Iwan Pales siapa yang serikeun aing goblok menjauh kumaha dia deuleu tina sedotan budaya dia ulah deuleuna kumaha kieu ku sedotan kieu teh keker ti jauh ada mirip jeung Iwan Pales seutik. Iwan Pales teh ngaran naon laqab kuring landihan kuring si endut menang kiai mere landih mere lakob kajalma kulakoban landihan goreng asari doeun ngan saukur makruh. Contoh si jablay, si jahe pirang, si tiang listrik pada jangkung. Lamun nu disebut si tiang listrik na ridho maka saukur makruh teu jadi dosa. Tapi lamun nu dilandih ku urang dasar si pirang, dasar si tiang listrik teu ridhoeun kenapa nyebut urang wayahna dosa wajib tobat minta hampura eta jang. Tuh. Eta namina laqab. Ari kunyah kunyahna kuring boga anak misalkan Haikal tak Abu Haikal teh kunyah kuring bapana Haikal bapana Kokom bapana Mimin teh eta teh kunyah teu dina ilmu Arabiah mah aya tilu aya Ismul Karim aya laqab aya kunyah wasman atawa kunyatan wa laqab wa akhiran da'in siwa sahiba ismun yu'ayyinu musamma mustaqa ala mau kaja parin wa irnik moal ngarti sia teu ngaji mah moal geus ngahulang bae darariam mah. Geus urang simpulkeun barang. Bismillahirrahmanirrahim. Hayo. Kasratul asma'i tadullu ala syarafil musamma tuduh kana mulyana nu dingaranan nabi urang jenenganana loba jasa nuduhkeun kana mulyana nabi urang di antara jenengan nabi urang huwa sayyiduna Muhammadun sayyiduna Ahmadu sayyiduna Hamidun sayyiduna Mahmudun sayyiduna Abu Thayyibi sayyiduna Abul Qasimi sayyiduna Nabiyur Rahmati sayyiduna Sahibul Buraki loba jasa engke lamun ka Madinah pelebah makam Nabi tanggah dararia dina tembokna oyo hot kaligrafi tulisan bahasa Arab ngaran Nabi ditulis kabeh eta di Raudah Bu memeh makam ieu memeh Raudah makam Nabi kamari kuring karak aya 13 poe meureun balik di ditu teu naon teu nanyakeun lah kabeh jaan we aing mah moga-moga barisa umroh jeung munggah haji teu cukup amin dia bayar ongkosna blon ngancek Abu Yasanja di Pandeglang di daerah kula
sahajal mah hayang digampangkeun ibadah haji umroh maca sholawat ibrahimiyah sapoe sapeting ulah kurang 300 sekali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Jadi ingat ka almarhum Abu Yauci, moga-moga anjeunna dibarjah di rahmat teras-teras ku Allah, dikocoran terus-terus ku rahmat jeung magfirah Allah. Pesantren di Cilongok diteraskeun ku rai-raina Bu Yantoh jeung keluarga, moga-moga tambah maju, tambah barokah. Bu Kiai Uci Abuya Uci saurang kaangkat Tangerang saalam dunia. Kulama baheula kula asli Pandeglang ka Tangerang teh sangheuk neuk naon ka Tangerang paling ge pabrik moal aya kiai. Ternyata setelah geus kolot kula geus cicing aprak-aprakan ti Jawa Barat mukim di Tasik sanggeus kula kawin ka Bikang. Atuh piraku aing kudu kawin ka Kebobloan. Kura kakarak nyaho di Tangerang ternyata lebah wali-wali Allah kakasih Allah. Ya Allah hanjaka lain keur pamuda teu loba ulin di Tangerang meureun meunang Bikang Cisoka aingnya. Wah atuh biang Cisoka mah panggeulisna sa Tangerang Bikang Cisoka man kudu loba duit dia rada matre gitu. Barang kula geus boga anak ternyata minantu kula urang Tangerang urang Rajeng. Jadi kula jeung Ki Ahmad Hidayat almarhum Pak Haji Injuh eta besan kula ti Kukun. Tah panitia teh panggihna di Kukun. Kula tiap malam Minggu malam Sabtu kahiji maca rotinan sholawatan maca kitab aqaid di dinya. Tadi teh tos ngaji rotin ngan teu kuat ngaji rotin sakedeung. Jadi lanjung hulu tah lungleung kieu da trombosit eueuhan teh nya. Ieu teh kadeuleuna jalain jiga jelema ku aing kuari ge. Kayak jiga kuntilanak kabeh nya. Ampuranya cenya tepati kadeule ku kula tepati kadeule ampura jaka tinggalin nama eta duit 100 ribuan di kieu-kieu bae kadeule ku kula mah nya eta kipas hihid eta napi duit eta oh kardusnya pangrasa kula mah itu ge balon ge jiga emas gede bobokok tuh kakara aing ngadeule di dieu doang ya dileles doang karak ngadeule ini masa kecilna kurang bahagia meuleuh balon salah. Geus kasimpulan orang simpulkan yang geus penting ya barang bismillahirrahmanirrahim ulah mere ngaran anu goreng kanu jadi anak kudu ngaran nu ngandung makna bagus berbahasa Arab utama ngaran dibimitian Muhammad Ahmad Abdullah Abdurrahim Abdul Karim dan lain-lain cocok keur urang leles ngaran anakna jiga kitu ulah ngaran anak Febrianti dahar jengkol ya tangaran teh kudu ngaran anu sae sebab engke lamun ngaran anak urang goreng di akhirat anak urang nuntut ka urang nauzubillahi min. Terakhir teh nama kula yang tebelnya ngan itu teu kuat ya terakhir bu Nabi Muhammad teh nurun dina sapali ayat Nabi Muhammad teh naon cenah nurun bu ieu sorban kula warna naon ieu ya pertanyaan naon pangna urang naon sebabna urang nyaho kana warna hijau
lamun dipoekan kadele moal warna sing horeng urang menyahona kena warna rupa-rupa warna teh sebab aya cahaya mun berang cahaya panon bareng ari ngaran nurun kabagi tilu aya nurun lil awami keur jalma awam, dua nurun keur khawas khusus, tilu nurun keur khawasil khawas khusus tinu khusus, nurun keur awam jika cacaang lampu bisa ngabedakeun rupa-rupa warna jika balonku, dua nurun keur nu khusus adalah akal, tilu nurun keur nu khusus na khusus adalah cahaya akal cahaya hate. Kasimpulan kudu sehat mata sehat akal sehat hate, insyaallah bagja salamat dunia akhirat. Sakitu ti kuring ulah waka baralik aya kori nakara resep ngaji Quran pulen ngeunahnya leres kitu leres mana kara resep ulama langsung pamit bae teu kalebet deui sebab isteu kuat ya leng kitu tah di dieu ieu aya bu kudu dipasang naon selang doakeun nya kula mudah-mudahan maot keur ibadah keur sujud ka pangeran. Jadi kula mah gering seuri bae kula mah ngan menta ka pangeran kamari di Mekah di Madinah ge geus rada kalal sahareupeun Ka'bah ya Allah hayang maot ceuk keur sujud ka pangeran. Ari pamajikan geus ceurik bae bah cenah ulah wa ka maot terus kumaha mun abdi maot mun abah paeh ti heula ku atuh kawin deui dia belok cek aing ngan awas dia mun kawin deui ku aing dijungjurigan dia ku aing atuh bu kula mah kawin ka pamajikan kula umur 30 leuwih pamajikan 16 tahun raranguna atuh menang melet ieu ieu mah teu nyahoeun melet ti aing mata kula ngancam ka pamajikan awas mun aing paeh ti lah dia kawin deui awas lomari nang meuli aing tempat tidur IKEA nang meuli aing imah nang duit aing nang usaha awas dia ku aing dijungjurigan dia ku aing itu terus pamajikan ngomong kieu daripada abah meninggal duluan lebih baik I am first for diet. Lebih baik aku yang mati duluan daripada abah cek aing amin molototi pamaji kunaon amin ba atuh aing ge kawin deui dia paeh mah cek aing hareun amatnya ieu sabenerna mah kula ge hareun ngaji engke Rajab ngonang deui bae nya atuh apa patungan deui sih naon hese lu pasti kula kaleles boga hutang ngaji kuari teu tuntas bab kayan gering insyaallah ke Rajabnya daek ngonang deui daek insyaallah lah atuh aweun duit jual ku dia tangkal balingbing naon bae di lemburnya begitu tartikulanya sok kedeung deui pemilihan bupati Kabupaten Tangger kuring boga jamaah nyalon bupati sok hadir ke pengajian kuling ngaranna Pamesa Rasid Pak naon masal naon Maesa Rasid titip doakeun nya moga-moga eta jamaah kuring sing salamet bari meunang pasanganana jeung ibu naon teh poh deui aing ngaranna Ibu Intan doakeun tak aing teu wau ka Intan mah teu nyaho aing mah aing nyaho kana lalaki bae mah nyaho lalaki bae itu ta Pamesa Rasid pam aing tuh jadi balelol bae ngomong we Pamesa Rasid mudah-mudahan ku Allah dipitu dibere pertolongan sehingga bisa mimpin Tangerang kalawan bener nyaah ka rakyat nyaah ka agama nyaah ka masyarakat amin ja ilmu pangalamana cek kuring geus cukup sebab eta sok ngaji bae jeung kuring milu ngaji bae kuring ieu kuring lain kampanye ngajak aing mah dia belon mumpung can aya masa kampanye bebas keneh engke mah aing ditewak teu meunang kieu aya aturan aing meulin kampanye dia ngajak teh nya ngajak kumaha cina calon nu sejen urang doakeun sing harusnul khotimah amin laju aing kudu ngadoakeun naon polongo maksudna husnul khotimah sing sae panungtungan rek jadi rek henteu sing soleh sing bager sing dibere kabarokahan dunia akhirat insya hampura sakali deui ke Rajab ku kuling didatangan deui ka dieu nya insyaallah engke mah kula menta syarat li hareup lain bebenjit kieu gua neng aing kana ceuli aing anak dararia ieu coba sukeun kena beuteung heula sih
engke mah diarep kudu bapak-bapak ya engke rok bikang doang kieu mana ini aing teu resep aing teu semangat ngaji RT mana si RT mana RT teh sangar teh RT teh RT boy sa Man Sade catat omongan aing ku diani engke Rajab nyaninya ke haji ka dieu Rajab nih insyaallah nya engke mah dihareupeun laki kabeh urang ngabahas bab salat bab ruku bab sujud bab syarat sah salat jeung sajabana insya Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami huwal habibul ladzi jasafa atuhu li kulli hawli minal ahwali muktahimi maulaya salli wa sallim abada lal habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma mada ta lamun boga kasusah kapusing maca eta terus ceurik ka pangeranku basa Sunda we nah teh ya Allah abdi hayang diselesaikeun masalah anu ieu tagihan pipusingkeun Gusti ku ya Rabbil Mustofa bae teh nya tagihan online teh jeung tagihan nganjuk imah nu can lunas nyaang aing nya beungeut ngahutang ieu boro-boro ibu aing boga cicilan mobil belon atuh aing sarua sakitu nu kapiatur engke hutang ni Rajabnya Rajab insya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrum minallah wa fatun qarib summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampura ka para kiai para qori abdi teras langsung uih teu pamit heula hampura.